gelap deh. Karena dia bingung tiluan nagungnya. Dibanding kalau luhur pisan. We'll be right back.
turun ke dinya ya. Gua geus aya angin jadi we ieu ngopi bala-bala nya. Tuh aya deui Gusti ye. Anginna geus soranganeun lain wae ngepungkeun. Cicing teng tong apa wae ngepungkeun teng. Cicing teng. Eh, beres kokot geus. Golongan mana? Ini golongan Chan. Di sini Chan, dipecat gua aing Chan. Pecat jadi anak sidit. Ini bahaya. Guys. Sok disalin. Sok ada video. Dago mantap. Cuaca bagus. 2 hari. 2 hari. 1 malam. 1 malam. Bandung. Oke. Ya, Supri. Oh. Iya, iya. Kena jalan pada semua. Tinggal antar ya, Pak. Kami-kami, Pak. Di siapa? Waalaikumsalam. Kacau. Dempet bancet alah. Sial. Bae penting teh sesonoan, sapeuting ada nang layangan sesonoan. Mantap cuaca lah 2 hari. Aduh. 2 malam. 2 malam eh 2 hari. 2 hari 1 malam.
dua piring ya. Gitu video sih teh. Emang kalian ada kumis? Aku sih ada emang kumis mah euy. Satu, dua, tiga. Sip. Sok. Satu, dua, tiga. Sip.